Assalamu rasuluh ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, istaqimu qad sabaqtum sabqan ba'ida. Kapayunan Bapak Dr. Hidayat sareng reng-rengan pimpinan pangaosan, hadirin kaum muslimin, dawuhan Kangjeng Nabi, istaqimu prakgeura istiqomah. Istiqomah teh anceg tegak lurus ceuk basa barudak mah. Sing nanjeur ulah gagaleongan siga bitung sumaer, tapi sing anceg pageuh tong gagaleongan siga jaipong, tapi sing anceg pageuh. Saestuna perjalanan anjeun teh geus jauh ceuk Kangjeng Nabi. Naha perjalanan alam semesta, naha perjalanan manusia. Waktu nu geus kaliwat ku anjeun teh jauh. Lamun seug ninggal mimiti aya manusia di alam dunya ti zaman Nabi Adam dugi ka ayeuna geus jauh. Lamun seug ningali kahirupan agama Islam oge parantos jauh. Leumpangna Islam teh bareng jeung ayana manusia, dibarelaan ku unggal Nabi Islam, dibelaan ku Nabi Adam, tepi ka teu amprok jeung garwa puluh-puluh taun. Qad sabaqtum sabqan ba'ida, geus jauh waktu nu ka anjeun diliwat. Islam dibelaan ku Nabi Nuh, belaanan dikeueum babarengan jeung umat. Jauh lalakonna perjalanan hirup teh, jauh lalakona perjalanan melaan agama Islam teh. Islam dibelaan ku Nabi Ibrahim, belaanan diduruk ku Raja Namrud. Islam dibelaan ku Nabi Zakaria tepi ka diragaji tina mastaka parat kana sampean. Islam dibelaan ku Nabi Musa, ku Nabi Isa, ku Nabi panungtung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babarengan jeung para sahabatna Kangjeng Nabi 23 tahun can ngajaran wareg tuang melaan Islam. Da ibu teh kudu era sanyana mah ku pangeran. Pernah nyimpang sakedik Siti Aisyah Ummul Mukminin sabada Nabi wafat diulem tuang ku sahabat, dipangmencitkeun domba, bareng dek dituang tetulus kaburu cisoca ngaberbei, ditaros ku sahabat. Naon margina Ummul Mukminin beteu kerasa tuang. Ummul Mukminin Siti Aisyah radhiyallahu anha ngawaler, teu tega kami teh dek dahar daging teh, sabab sapanjang jumeneng ti kawit dilahirkeun dugi ka wafat. Rasulullah mah can ngajaran nuang daging sakeureut beak. Naon teh melaan Islam. Islam dibelaan ku sahabat Nabi. Kapan Sayyidina Hamzah dugi ka kaluar isi patuanganana ditojos ku tumbak. Parantos jauh urang teh. Leumpang teh geus jauh. Qad sabaqtum sabqan ba'ida. Ibu ge nu hadir di dieu sami sareng simkuring kapungkur rambut teh hideung ikal. Ayeuna mah hiji dua geus barodas.
sim kuring ge bijil buuk bodas didudut hayang ketempo ngorakna didudut hiji bijil tilu didudut tilu hampir kabeh bodas kop bae sia huis mangsa bodoh ari geus teu beunang di halangan cikeneh sataun kapengker huntu teh kiateun kana kacang ayeuna mah daging liat meusan ge linu rarasan teh kamari ieu si horeng geus 50 tahun qad sabaqtum sabqan ba'ida jauh leumpang teh bareto mah leumpang 2 kilo masih kene kuat lumpat ayeuna mah 100 meter tuur linu qad sabaqtum sabqan ba'ida geus jauh leumpang teh dauhan Kangjeng Nabi wa in akhadtum yaminan aw shimalan deudeung teuing mun seug aranjeun galuang galeong ka kenca ka katuhu mengkol ka katuhu kaimanan anjeun dengdek lantaran kabeng batku kabeungharan tepi kacul ibadah pantes saeutik jelema ninggalkeun salat lantaran sibuk nying hareupan marema atawa ngagaleong ka kenca lantaran anjeun kabeng bat ku kafakiran jeung ku kamiskinan teu saeutik supir eureun salat nu tadinya sok salat lantaran dek maraban anak pamajikan nyekel setir deudeung teuing ceuk Nabi mun kitu faqad dalaltum dalalam ba'ida atuh anjeun teh rugina ge gede pisan kalangsuna ge jauh pisan sabab perjalanan anjeun geus jauh modal anjeun geus gede nah atuh bet mun rek pupur mah bareto we ti jaman dina ayakan keneh karek borosot tina patuangan ibu Islam ti bubudak kakolotnakeun jadi ngendoran anteng ibadah zaman keur ngora kakolotnakeun jadi ngulapes ku sabab sakitu ceuk Nabi istaqimu sing nanjeur atuh sing tegak lurus istiqomah ngaranna sanes istiqomah dina jahat tapi istiqomah dina sae malah pernah Kangjeng Nabi disumpingan ku sahabat dauhan sahabat mugi diterangkeun ku Rasulullah ka jisim abdi naon ari mata holangna agama Islam apa saja inti dan hakikat Islam itu Nabi ngawaler kul ucapkeun ku anjeun amantu billah abdi iman ka Allah teu aya di pangeran angin Allah nungan hiji-hijina nu la ta'khuduhu sinatu wala naum nu tara pernah kaentepan ku panyakit nunutan kajen saluk Allah nu ahad nungan hiji-hijina nu lam yalid walam yulad nu teu anakan teu incuan jeung teu dianakeun teu diincukeun kitu sikapna teh summastaqamu tapi teu gagaleongan anceg tegak lurus teu kagebah ku kareuwas eta istiqomah teh nu kahiji tah nu kadua ari sikap istiqomah ku para ulama dibagi kana 3 tingkatan nu kahiji istiqomah lambei lamun lambeina sok istighfar tiap ta salat jelema nu istiqomah teu daekeun ngecageun istighfar kajen sibuk ibu dek jengkar ka Jakarta salat subuh rusuh mobil geus ngadagoan likum beres salat teu wiridan gajleng naik kana kendaraan teu aya salahna istighfar jeung tasbih dina kendaraan naon salahna ibu bade ka pasar teu aya salahna istighfar jeung tasbih dina beca sing angger sing istiqomah bibirna diharapkeun di mana lambai parantos istiqomah sugan we nyered kana lebet manah sabab istiqomah nu nomor 2 tapi paling istimewa istiqomah hate tungtung nama tepi kawani keluar nyawa tinimang kudu coplok iman jeung Islam sabab dina atina yakin yen eueuh deui nu wajib dikepi ka cinta iwal ti Allah jeung Rasulna boro-boro dibandingkeun jeung ka anak ka pamajikan sanajan ka diri sorangan masih keneh cinta ka Allah jeung ka Rasulna nu katilu di mana lisan jeung hate parantos anger nanjeur istiqomah
kakara bijil watek nu katilu istiqomah badan fisik di mana lisan hate jeung badan parantos ngahiji istiqomahna ta eta mah moal hararese moal datang waktu salat teu hese datang waktu puasa teu muringkak bulu punuk pan ari baheula mah nya di mana 5 poe di ka puasa teh urang kampung sok ngaleut ka pasar ka dayeuh makel timel bari dek meuli deungeunna di pasar bahasa kolot disebut urang ngalelemu urang ngalilintuh awak sabab isuk rek dibegangan ku puasa beuteung geus bangir ge diwewel-wewel dahareun bisi kaburu bulan puasa datang tanu istiqomah mah tara kitu dek nying hareupan puasa teh didago-dago ti rewah keneh naha lila-lila teuing puasa datangna ari urang mah paling-paling ngadago-dago dina bulan puasa iraha adan dek datang ti asar keneh teh ngalengutna ieu teh adan teh lila-lila teuing malah budak nu bangor mah radio diputer-puter gelombangna ka Surabaya sugan aya adan maghrib nu dina waktu asar tanu istiqomah mah tara kitu atuh dina peringatan dina mieling Isra Mi'raj dinten ieu nu jumlahna kaum ibu sakieu seueurna pangapunten parantos janten fitrah manusiawi ari lalaki teh sok resep ka awewe teh cara awewe we meureun resepkeun ka lalaki ngan ari loba-loba tingkieu mah keung sim kuring mah tadi nami eling Isra Mi'raj siang ieu ngajerit kana Maha Suci muga-muga urang dipaparin sikap jiwa nu istiqomah da geus ari darek salat mah sadayana oge parantos salebaran sakali wae mah atuh zakat kan tenan malah sok amek dina pelebah teu kabagean ngan pedah merena wungkul nu kaleket teh Kasim kuring pernah aya nu naros kenapa Ghazali meni hantem-hantem teuing mieling Isra Mi'raj teh nanaon maksudna cek sim kuring rek ngaweuteungkeun kayakinan ka Allah jeung ka Rasulna nu kadua rek mere eling ka jelema bisi pohoeun kana salat sabab dina bulan Rajab pisan bejana mimiti diwajibkeun salat ta bulan ieu teh mimiti diwajibkeunana salat jadi kurang leuwih atuh mieling diisrokeun jeung dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi teh kawasna bae moal pati salah mun disebut ulang tahun diwajibkeunana salat pan usum ulang tahun ayeuna namanya nu boga usaha gede ulang tahun di mana tepung tahun teh lamun untung anu paeh jelema gede mah tepung tahun paehna ulang tahun paeh disebut haul aya ulang tahun kawin malih jalmi anu ararageung mah 24 tahun disebut kawin perak 25 tahun disebut kawin emas 3 tahun disebut kawin tamaga meureun sagala ulang tahun ayeuna teh ngan aya ulang tahun nyerahkeun we pan nu lahir ge barudak sok ulang tahun geuningan satahun dilahirkeun tepung tahun ulang tahun teh pangnyeunkeun kueh ku indungna segede piring tanceban lilin seungeut lilina tiup ku anakna dibarengan ku rehak tah nu istiqomah mah tara kitu da ngaku Rabbunallah Allah pangeran abdi nu serba maha teh ibu dek ngantunkeun bumi teh kumaha tuh kadepruk salat dek init disebut salat safar
pok bebeja kanu bogana ya Rabbana Gusti teh pangeran abdi ka jelema ge bade dipihapkeun ngan jelema masok nunutan ieu rorompok teh kagungan Gusti dipibanda ku jisim abdi abdi mah sekadar bezi terhak guna pakai abdi bade mios titip ya Gusti rorompok kagungan Gusti diwangsulkeun deui ka Gusti supaya dijagi ku Gusti ulah aya nu coceng abdi rek mios engke di mana abdi wangsulkeun deui ka jisim abdi kalayan ridho Gusti mun diganti mah ku bahasa agama jrut keluar ti bumi asyhadu bima syahidallah wastaudiullaha hadhihi syahadah wa hiya indahu wadi'ah jrut turun blang atina lega percaya ceuk salaki indungna geus dipihapkeun karona parantos malah leuwih ti karona ka Allah ge geus dipihapkeun osok ibu mihapkeun ka Allah encan urang aku di dieu engke urang mimitian malah lamun aya pamajikan anu tauhidna kitu sok dibantah ku salakina sagala ka Allah teuing kitu ka jelema da ieu teh di alam dunya pokna teh eta teh setan euteup ka salaki sok amek teh atawa lamun budak gering nya dokter nyageurkeun ari nu maha nyageurkeun saha Allah Subhanahu wa taala eta gedena ati sararea pun anak we udur lamun ngesumping teh dokter atuh anak simkuring eta ngan hiji-hijina deui ipis iman teh hareeng budak teh ada ngesumping dokter da asana mahan atuh dada teh waduh ari tas ngadoa mah kecing dek cek pribados kapun bojo pak engalkeun dokter panggil keke kami dek laporan heula ka Allah dek salat heula ih hantem salat geuwat dokter tapi kata percayaeun eta teh pamajikan kiai siga kumaha pamajikan bangsat nya bawa anak ka dokter bawa anak ngadeuheus ka Gusti Allah bejakeun ka dokter bejakeun ka Allah ya Allah pun anak udur amanat Gusti abdi teh nyaah ka manehanana kanyaah teh pamere ti Gusti kumargi sakitu paparin kamatihan ieu dokter ku Gusti paparin ketepatan dina ngubaranana ku Gusti bebeja ibu nganyuk artos ka tatangga keur genting da di alam dunya mah ukur boga jeung teu boga pan keur teu boga mah unyak anyuk kabeneran tatangga teu sopan pan sok nyeri tapi kapok awas ya dibejakeun ku aing kasih anu entong mending ka Allah bebeja mah bebeja ka jelema mah can puguh nulungan kadepruk salat pok ngomong Rabbana jisim abdi kadempet ku rezeki tatangga tapi kateu mercaya malah ngahina entong didoakeun goreng teu meunang umat Nabi Muhammad ngadoakeun goreng doakeun sing hade tamihan deui rezekina sing ageung keur eta jelema tapi barengan ku kasolehan Gusti watir abdi paparin ku Gusti nu ageung bari segema keur jisim abdi eta teh lapor ka Allah bebeja Rabbunallah bongan Allah geus di aku pangeranana atuh sagala ge kudu dibejakeun ka Gusti Allah boga susah bejakeun ka Gusti Allah boga bungah bejakeun ka Gusti Allah tah lamun geus kitu jaminan ti Allah kakara datang keur nu iman istiqomah mah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun boro-boro dilanda banjir boro-boro didatangan ku kamiskinan boro-boro didatangan ku penyakit kiamah oyag-oyagan dek ngagebru jelema nu iman istiqomah mah seuri we pan urang mah salaki telat datang ge geus garosing sat sanes na ka mana atuh ujang bapa maneh teh ari pek salaki dangdan sore-sore ganti baju nu boga mobil naik mobil nu boga motor naik motor pan ibu teh geus muring ka kebul punuk ari bapa sia dek ka mana ngan unggal wayah teh dangdan we pan kitu jelema nu iman istiqomah mah tara gigi began tara naon sababna sabab boga nunungan nu maha tinggi jeung maha bager Allah Rabbul Alamin tapi si bapa bedegong di bumi cek ibu teh kieu awas ya bapana ku kami dibejakeun ka Allah lamun iman sieun da urang mah sieun keneh ku dukun buta huruf pan nya
Simkuring kamari tas ngaji ti Cianjur Pakidulan aya kebon jeruk 1 hektar teu semplak daun-daunna acan. Ditanya ku simkuring ceng teh ieu meni aman kieu ari di dieu eta jeruk eueuh nu maling. Oh moal di dieu mah Pak. Ceng teh naon sababna? Margi aya abah. Ari geus kitu kumaha? Lamun aya nu putak petik kanu batur kudu boga kebon teh langsung diwartoskeun ka abah harita keneh melenung beteungna. Tapi kasieun dibejakeun ka abah. Nah ari dibejakeun ka Allah teh sieun. Pek sing peurih ibu. Bejakeun ka Gusti Allah. Islam ruksak bebeja ka Gusti Allah. Gusti Islam diruksak kudu ngewaeun, bejakeun. Pan osok kunut nazilah lain urang. Eta teh bebeja ka Allah teh. Kudu keung jelema lamun geus kunut nazilah. Dahareun teu aya bebeja ka Gusti Allah. Rezeki boga bebeja ka Gusti Allah. Anak gering bebeja ka Gusti Allah. Anak cager bebeja ka Gusti Allah. Ulah resep bebeja dina waktu susah hungkul tapi kudu daek bebeja dina waktu bunga. Lamun kitu fala khaufun alaihim. Moal kaentupan ku panyakit sieun di alam dunya. Walahum yahzanun. Moal keluh kesah, moal bimbang, moal resah. Sabab boga dunungan Allah Rabbul Alamin. Lamun ibu kagungan tatangga jadi hansip leungeunna segede suku. Tanagana sakali numrag sakuintal pan sok lega atinya mun aya budak burong teh awas ya dibejakeun ka sobat aing atawa ibu kagungan sobat nyobat jeung Pak Gubernur misalna da ngadadak ngagedean awak teh naon sababna awas ya lamun RT ka aing ngunghat dibejakeun ka gubernur tapi can aya umat Islam nu gede hate lantaran boga Allah can aya da ulah sieun nu boga Allah mah ulah dibejakeun sia ku aing ka Allah. Lain euy, menta tali sapatu we bebeja ka Allah. Bejakeun sia ku aing ka Allah ceuk ibu teh. Jelema nu iman lamun geus nempo jelema nu iman deui bebeja ka Gusti Allah, sieun. Tah mun ibu datang nu musafir ku ibu kahina celak ka cimatana ka dieu. Sing sieun tah. Cimatana ngomong ka Gusti Allah. Awas. Dasim kuring mamun pun bojo keur dipapatahan ceurik harita keneh kontan ganti ceurikna ku seuri lamun teu bisa nyalurkeun cimata ceurik ka Gusti Allah menta hampura nu matak limana nyeri ati ngecelak cimata geuwat wudu cong salat Gusti pengkolkeun hate abdi ulah ngadawakeun goreng ka batur sing pinter nyalurkeun cipanon istiqomah nyata susah ngadongengkeun nu istiqomah mah ancegna atuh da hese neangan bandingna siga angka 8 mah datara robah dibanting-banting ke mana-mana ge anger we. Beda jeung angka 3 angka 6 angka 7 anger we. Hiji kali 8 geus puguh budak ge nyaho 8 2 kali 8 18 disebut mah 18 teh da angkana mah 8 jeung hiji pan dijumlahkeun mah jadi 8 le 3 kali 8 27 ari 2 jeung 7 8 4 kali 8 30 genep ari 3 jeung genep 8 anger 5 kali 8 45 ari 4 jeung 5 8 5 kali 8 genep kali 8 50 4 ari 5 jeung 4 coba 7 kali 8 genep 10 3 ari genep jeung 3 8 kali 8 80 hiji ari 8 jeung hiji 8 kali 10 80 ari 8 jeung 0 cucungik angka 8 mah anger weh dibanding-banding ka mana-mana ge. Begitu. Jadi nu yakin boga dunungan Gusti Allah bari eta kayakinan teh anger kaangranana didesek ku kalakuan ibadah salat ngaranna ulah leutik ati fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Moal gedag keanginan. Jadi lamun ibu di bumi gagaleongan wae manah eta teh imanna encan istiqomah. Izinan widian simkuring bade nembongkeun contoh jalmi nu istiqomah tong seueur teuing. Sakali waktos Sayyidina Utsman ibnu Affan balanya barang ke luar negeri patali di Madinah dilanda peceklik. Sayyidina Utsman teh sahabat nomor 3 mantu Rasul
nya kasepnya beungharnya ahli surga tuh beda jeung urang eukeur mah beungeut siga berenuk kagableg teu pati aya atuh adi laku adi lanceuk jeung Firaun pan rugi 7 likur kodi tah mah ieu mah ti kasep teh jaba beunghar keur beunghar teh sahabat Nabi ahli surga keur peceklik di Madinah gejlig we impor barang di Syria atuh kadangu we ku tukang-tukang dagang ku para spekulan da tukang dagang mah panceulina teh seukeut nya kana piuntungeun teh ngadenge Sayyidina Utsman ngirimkeun barang meuli barang ti luar negeri atau tukang dagang rabeng ngadeuheus ka Sayyidina Utsman eta barang nu keur dibawa ka Madinah teh ditarik ku 1000 ekor onta 2 kuintal saonta ge tanagana meureun 2000 kuintaleun lain rek dijual ku Sayyidina Utsman rek dibikeun we ka rakyat ngadenge barang keur di perjalanan ta tukang dagang sarumping ngadeuheus ka Sayyidina Utsman pan sok kitu ayeuna ge nya di mana barang keur di Singapura keneh teh pan tukang dagang mah ngadareuheusan teh kanu nyekel barang teh tong tulus dikadinyakeun ka abdikeun we ical pan kitu lain ti harita ge aya sumping ka Utsman Amirul Mukminin sabaraha ngagaleuh barang teh sakilona kitu meureun mun ayeuna mah misalna 1000 sakilo sabaraha seueurna ditarik ku 1000 ekor onta kumaha ceuk tukang dagang ka Sayyidina Utsman atuh urang peser we ku abdi di batian 1000 jadi 2000 sakilo gumujeng we Sayyidina Utsman datang deui saurang tong 2000 ku abdi mah di batian ku abdi 3 kali lipat 3000 ceuk nu saurang deui 4 kali lipat di batian ceuk nu saurang deui 5 kali lipat ceuk nu saurang 6 kali lipat tanu terakhir mah 7 kali lipat ku kuring di batian anjeun jual ka kuring mun urang piraku teu ngagaleongnya sim kuring mal kuat nya atuh datang barang dina usum peceklik panu ngajual teh bisa sadaekna kumaha ceuk Sayyidina Utsman ngajawab bari diplomatis hanya kal teuing anjeun teh telat atuh datangna ka dieu mun ti bareto mah da ieu teh kuring teh ngaimpor barang teh lain ngaimpor dibeuli ku duit kuring ieu teh inden kuring teh geus narima duit tinu rek meulina malah dibatian 10 kali lipat calawak panta tukang dagang teh teu percaya saha jelemana nu dek ngabatian 10 kali lipat kuring teh 7 kali lipat teh panggede-gedena teh kuring dek ngalabati 3000 saha mangkelukna nu wani ngabatian 10 kali kakara Sayyidina Utsman ngajawab man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha nu meulina teh Allah Rabbul Alamin cek Allah hiji teh dibatian ku kami 10 kali di alam dunyana di akhiratna 700 kali maneh mah ukur 7 kali bari hianat ka rakyat tapi kami mah meunang untung ti Allah 10 kali di dunya 700 kali di akhirat teu gedagangingan malah pan Sayyidina Abu Bakar mah tepi kaledis barang teh dipake melaan agama teh urang mah entong kitu teuing bisi pamajikan tepi ka jadi kufur lamun nempok salaki sangsara da awewe mah gampang pisan eta teh siga balon pan istri mah di mana-mana ge nya datang rezeki gede pudegdeg ngalintuhan leungit rezeki rungkut meotan siga balon katiisan 3 poe we boga rezeki pan gado teh tepi ka jadi 3 tingkat geuning dina TV nya sim kuring apal keur usaha leutikna pek jadi gede gado teh 3 tingkat 1 tingkat 2 tingkat 3 ngomong ge geus hese teh rugi we dagangna da harita keneh kempes tara jelema nu istiqomah mah ta Sayyidina Abu Bakar tepi ka beak rezeki teh malah dina dek waktu perang Tabuk harita ngumpulkeun dana Abu Bakar mah dikeruk we kabeh kop keur dana perjuangan keur kepentingan agama keur kepentingan umat tapi kaledis punten Bu Sayyidina Abu Bakar teh jelema beunghar Bu mertua Rasul sahabat utama nu asup ka swargana moal dipariksa ta Abu Bakar mah rak sukan teh ibu geus teu bisa dikaput pelebah dieu soeh pelebah dieu dikaput di tukang soeh ti hareup geus rapuh kawasna geus siga kaos patromak
akhirna mah keur nutupan ora teh baju bakating ku hese dikaput ditambalna hese dianyam ku kawat kudu izin ibu teh ku Allah ibu urang mah jasa boro-boro jeung Sayyidina Abu Bakar pan baju 2 kali make ge istri mah geus ditumpukeun era bapana Abu Bakar mah dugi ka dianyam ku kawat anjeunna mah seuri we sugan humargung sugan ditemong-temong hayang kadeuleu teu seuri biasa we tapi Rasul ku anjeun nu ngangres ningali mertua anu mulia nu babarengan ti mimiti berjuang ningali raksukan tapi ka dianyam ku kawat ngaberbei cisosa Rasul ngangres harita keneh lungsur Jibril Muhammad Allah nanya ke Abu Bakar ngalangkungan kami tanyakeun ka Abu Bakar eta baju tepi ka dianyam ku kawat teh nah eta teh ridho hatena atawa henteu nanyakeun teh lain Allah teu nyaho da Allah mah ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum tapi ngahaja we ngarah nabi naros atuh pok Rasul naros bari dumareuda Abu Bakar Allah naros ngalangkungan Jibril eta raksukan dugi ka dianyam ku kawat teh ridho atanapi henteu ta ngoceak tama Sayyidina Abu Bakar ngajawabna teh lain ya Rasulullah lain kautusan Allah tapi langsung ke Allah ilahi cek Abu Bakar ilahi bujeng-bujeng rezeki nu tiasa diala ku jisim abdi nyawa nu teu aya daganganana nyumanggakeun ka Gusti abdi ridho da lain gaduh abdi tah kakara harita keneh Jibril kontan sasauran ka Rasulullah Muhammad tepikeun salam ti Allah ka Abu Bakar pek pangrasakeun taku ibu nu iman kumaha rasana lamun dikirim salam ku nu agung Rabbana ditaros ku Rasul aya sakedik mah Abu Bakar di bumi nu dikantunkeun keur garwa jeung keur putra bari ngagelenyu Abu Bakar nu manis lahir batin teh kumaha ngajawabna seueur naon bae nu dikantunkeun di bumi rezeki keur tuangan garwa jeung putra teh abqaitu lahumullaha wa rasulahu cekap jisim abdi magaduh Allah wae sareng Rasul Allah Rabbana tah ibu nu istiqomah teh urang mah boro-boro make ngabogaan rasa cukup boga Allah jeung Rasul guling gasahan ieu mah sim kuring mah lain nyaritakeun anu awam ieu tingkatan santri ge terkadang kiai da teu ngarasaeun seubeuh jeung teu ngarasaeun cukup boga Allah jeung Rasulna henteu gagaleongan we cek Abu Bakar keur naon rezeki mangga da Allah mah maha beungar teu beak mangga engke mah kurang dek menta deui we Masya Allah tabarakallah malah kaum ibu nu istiqomah kayakinan putra kangjeng Nabi Siti Zainab ku Nabi dikawinkeun ka Abul As anakna Robi dikawinkeun anak memeh Nabi narima wahyu tegasna dina zaman jahiliyah ngan kawina lain kawin jahiliyah tetep we Nabi mamillata Ibrahim Hanifa kawin Islam we gubrag Nabi narima wahyu harita keneh dauhan Nabi Zainab maneh wajib milu hijrah ka Madinah mangga Rasul dauhan Rasul tapi wayahna kudu bebeja heula ka salaki maneh kumaha Gusti pan salaki abdi teh musyrik kami ge nyaho salaki maneh teh musyrik da can Islam atuh giridik bebeja bapana barudak kitu meureun pibasaeunana Rasul dipiwarang pindah ka Madinah hijrah ngaranna wajib keur nu iman nuturkeun hayu urang pindah ka Madinah kitu cek Siti Zainab kumaha cek salakina kami moal indit ka Madinah maneh ge teu meunang indit pangmikirkeun deui taku ibu kumaha perasaan istri nu satia ka Allah jeung ka Rasulna dek indit nuturkeun parentah Allah dicarek ku salaki ibu rek salat dicarek ku bapa kumaha rasaan bebeja deui Siti Zainab ka Rasulullah ya Rasulullah geuningan bapa budak teh teu ngidinan ari can ngidinan mah ulah ini tuturkeun we salaki kapan musyrik Gusti kami ge nyaho musyrik
dek menta diserahkeun we ulah waka sabab Allah canitah maneh kudu papisah. Balanyang we Nabi ngalih ka Madinah. Unggal poe dibujuk Abul As. Unggal poe dibujuk Abul As supaya pindah ke Madinah. Keun bae bapana can Islam ge damal dina naon ku Rasul, nam urang pindah ke Madinah, moal malah bulan hareup kami rek perang jeung bapa maneh. Pangemutkeun ku ibu. Lamun ibu kawan rama teh jeger misalna ku ibu ku salaki ibu rek dipaehan ku marasa ieu mah utusan Allah rek diperangan ku salaki merekatkeun diri ngajerit ka Allah ya Rabbana enggal gara lungsurkeun aturan kawin supados Rasul tiasa bertindak ngungkulan jisim abdi khususna da Rasul Allah mah tarawani bertindak nyieun hiji tindakan mun can aya aturanana. Unggal poe jejeritan ke Allah bari tawaf. Curut Abul As indit ka Badar merangan Kangjeng Nabi. Tapi Allah nangtukeun Rasulullah aya dina kauntungan 70 jelema pihak musuh paeh di Badar termasuk Abu Jahal. 70 jelema ditangkap basah termasuk Abul As mantu Rasul ku anjeun. Saparantos ngalangkungan sababaraha persidangan akhirna diputuskeun cek Kangjeng Nabi ieu tawanan perang bisa dibalikeun deui ka kulawargana tapi kalawan syarat ditebus. Umumkeun we ka Mekah eta pangumuman Nabi dugi ka Siti Zainab. Siti Zainab ngarasa bungah salaki teh geuningan aya keneh tapi kudu ditebus. Lieuk eueuh ragap teu aya keur nebusna rumpu rampa kana tengekna iwal ti aya ngulawit Kang Kalung. Eta kongkorong teh lain meunang meuli salaki ti Siti Khadijah. Waktu kawin jeung Abul As emak teh beunghar nu geulis meureun kitu. Tapi rezeki emak beak dipake berjuang ku Rasul Allah. Emak ridho ka bina-bina ieu aya sesana. Kop ditapelkeun kana tengek nu geulis putra cikal ti Rasulullah. Didudut harita kongkorong sanggakeun ka Madinah ka Rasulullah keur nebus bapa barudak. Barang tepi ka Madinah Kang Kalung lamun lain utusan Allah kudu kapaehan. Dan Nabi ge ngangres bareng gubrag Kang Kalung da puguh wawuh kana kongkorong teh. Ieu kongkorong teh anak aing meureun kitu dina manahna. Bari nangis Rasul sekali bertindak bikeun ieu ka Baitul Mal kongkorong ieu ti Zainab keur nebus salakina. Atuh Abul As kaluar da boro-boro pamit ka Nabi. Teu nganuhunkeun acan. Gejrot we mantog ka Mekah. Tapi ka Mekah dibujuk deui ku Siti Zainab hayu urang pindah ka Madinah. Moal kami bulan hareup malah dek perang deui jeung bapa maneh. Teu mangkuk sababaraha waktu turun ayat ti nu Maha Suci aturan nu patali jeung masalah eta ceuk Allah la hunna hillul lahum wa la yahillu lahun. Surat Al-Mumtahanah ayat 10. Ti poe ieu kitu pimaksudna. Awewe nu mukminat nu muslimat teu hak dikekepan ku lalaki nu musyrik. Atuh ti harita Siti Zainab meunang panto ngadeuheus deui ka caroge bapana barudak hayu urang pindah teh ka Madinah. Moal kami mah tah kakara ayeuna mah bertindak cukup kami ku maula ka anjeun jeung nuturkeun anjeun. Siga kumaha nyeri hate kami tapi anjeun bedegong terus. Kitu soteh lantaran can aya aturan ti Allah ayeuna mah Allah geus nyarek kami teu meunang ku maula ka anjeun lamun anjeun teu Islam. Boro-boro dihalangan ku omongan jajarkeun pedang 7 likur kodi kami moal eureun dek indit ka Madinah. Jurut duaan jeung putra orok indit ka Madinah 500 kilo ngangkleng dina padang pasir tumpak onta. Tah istaqimu cek Nabi. Sing tegak lurus sing ancem. Bakal karasa ngeunahna iman jeung Islam lamun anjeun istiqomah. Muga-muga Bu mulih ti pengajian ieu urang ngabudayakeun salat saminggu sakali mah jeung caroge jeung putra urang ngadidik putra nempuhkeun ka urang dina poe kiamat. Muga-muga kecelak ti soca ibu sing jadi sabab meunang pangampura ti Allah. Lengkahna ibu ti bumi ka dieu sing jadi sabab meunang hidayah jeung taufik. Muga-muga tuturkeun doa sim kuring urang cekapkeun sakitu pangajianana. Hadirin kaum muslimin anu mulia anu benerna uraian sim kuring eta teh tina agama. Nu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan muga-muga Allah ngahampura. Sok tuturkeun sim kuring rek ngajerit ka nu Maha Suci urang sasarengan ngadoana. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika
wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adz-dzunuba illa anta. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah nu istiqomah mah tara kitu da ngaku Rabbunallah, Allah pangeran abdi nu serba maha teh. Ibu dek ngantunkeun bumi teh kumaha tuh? Kedepruk salat dek init disebut salat safar. Pok bebeja kanu bogana ya Rabbana Gusti teh pangeran abdi. Ka jelema ge bade dipihapkeun ngan jelema masok nunutan. Ieu rompok teh kagungan Gusti dipibanda ku jisim abdi. Abdi mah sekadar bezi terhak guna pakai. Abdi bade mios titip ya Gusti. Rorompok kagungan Gusti diwangsulkeun deui ka Gusti supaya dijagi ku Gusti ulah aya nu coceng. Abdi rek mios engke di mana abdi wangsulkeun deui ka jisim abdi kalayan ridho Gusti. Mun diganti mah ku bahasa agama jrut keluar ti bumi. Asyhadu bima syahidallah wastaudiullaha hadhihi syahadah wa hiya indahu wadi'ah. Jrut turun blang atina lega percaya. Ceuk salaki indungna geus dipihapkeun karona parantos malah leuwih ti karona ka Allah ge geus dipihapkeun. Osok ibu mihapkeun ka Allah. Encan. Urang aku di dieu. Oke, urang mimitian. Malah lamun aya pamajikan anu tauhidna kitu sok dibantah ku salakina, sagala ka Allah teuing kitu. Ka jelema da ieu teh di alam dunya pokna teh eta teh setan euteup ka salaki. Sok amek teh atawa lamun budak gering nya. Dokter nyageurkeun. Ari nu maha nyageurkeun saha? Allah Subhanahu wa taala. Eta gedena ati sararea pun anak we udur lamun geus sumping teh dokter atuh anak simkuring eta ngan hiji-hijina deui. Ipis iman teh hareeng budak teh. Anu geus sumping dokter da asa namahan atuh dada teh. Waduh. Ari tas ngadoa mah kecing dek cek pribados kapun bojo, Pak enggalkeun dokter panggil, keke kami dek laporan heula ka Allah dek salat heula. Ih hantem salat geuwat dokter, tapi kata percayaeun eta teh pamajikan kiai. Siga kumaha pamajikan bangsat nya. Bawa anak ka dokter, bawa anak ngadeuheus ka Gusti Allah. Bejakeun ka dokter, bejakeun ka Allah. Ya Allah pun anak udur amanat Gusti abdi teh nyaah ka manehanana kanyaah teh pamere ti Gusti kumargi sakitu paparin kamatihan ieu dokter ku Gusti paparin ketepatan dina ngubaranana ku Gusti bebeja. Ibu nganyuk artos ka tatangga keur genting da di alam dunya mah ukur boga jeung teu boga pan keur teu boga mah unyak anyuk kabeneran tatangga teu sopan pan sok nyeri tapi kapok awas ya dibejakeun ku aing kasih anu entong mending ka Allah bebeja mah bebeja ka jelema mah can puguh nulungan kadepruk salat pok ngomong Rabbana jisim abdi kadempet ku rezeki tatangga tapi keteu mercaya malah ngahina entong didoakeun goreng teu meunang umat Nabi Muhammad ngadoakeun goreng doakeun sing hade tamihan deui rezekina sing ageung keur eta jelema tapi barengan ku kasolehan Gusti watir abdi paparin ku Gusti nu ageung bari sugema keur jisim abdi eta teh lapor ka Allah bebeja Rabbunallah bongan Allah geus di aku pangeranana atuh sagala ge kudu dibejakeun ka Gusti Allah boga susah bejakeun ka Gusti Allah boga bungah bejakeun ka Gusti Allah tah lamun geus kitu jaminan ti Allah kakara datang keur nu iman istiqomah mah
fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Boro-boro dilanda banjir, boro-boro didatanganku kemiskinan, boro-boro didatanganku penyakit, kiamah oyag-oyagan dek ngagebru, jelema nu iman istiqomah mah seuri we. Seuri we. Pan urang mah salaki telat datang ge geus garosing sat sanes. Nah ka mana atuh ujang? Bapa maneh teh ari pek salaki dangdan sore-sore ganti baju. Nu boga mobil naik mobil, nu boga motor naik motor. Pan ibu teh geus muring ka Kebul Punuk, ari bapa sia deh ka mana ngan unggal waya kita dangdan we kan kitu. Jelema nu iman istiqomah mah tara gigi began, tara. Naon sababna? Sabab boga nunungan nu maha tinggi jeung maha bageur Allah Rabbul Alamin. Tapi si bapa bedegong di bumi, cek ibu teh kieu, awas ya bapana ku kami dibejakeun ka Allah. Lamun iman sieun. Da urang mah sieun keneh ku dukun buta huruf parnya. Sim kuring kamari tas ngaji ti Cianjur pakidulan aya kebon jeruk 1 hektar teu semplak daun-daunna acan. Ditanya ku sim kuring ceng teh ieu meuni aman kieu ari di dieu eta jeruk eueuh nu maling. Oh moal di dieu mah Pak. Ceng teh naon sababna? Margi aya abah. Ari geus kitu kumaha? Lamun aya nu putak petik kanu batur kudu boga kebon teh langsung diwartoskeun ka abah harita keneh melenung beteungna. Tapi kasieun dibejakeun ka abah, nah ari dibejakeun ka Allah teh sieun. Pek sing peurih ibu. Bejakeun ka Gusti Allah. Islam ruksak bebeja ka Gusti Allah. Gusti Islam diruksak kudu ngewaeun, bejakeun. Pan osok kunut nazilah lain urang. Eta teh bebeja ka Allah teh. Kudu keung jelema lamun geus kunut nazilah. Dahareun teu aya bebeja ka Gusti Allah, rezeki boga bebeja ka Gusti Allah, anak gering bebeja ka Gusti Allah, anak cager bebeja ka Gusti Allah. Ulah resep bebeja dina waktu susah hungkul, tapi kudu daek bebeja dina waktu bungah. Lamun kitu fala khaufun alaihim. Moal kaentepan ku panyakit sieun di alam dunya. Walahum yahzanun. Moal keluh kesah, moal bimbang, moal resah. Sabab boga dunungan Allah Rabbul Alamin. Lamun ibu kagungan tatangga jadi hansip leungeunna segede suku, tanagana sakali numrag sakuintal, pan sok lega atinya. Mun aya budak burong teh awas ya dibejakeun ka sobat aing, atawa ibu kagungan sobat nyobat jeung Pak Gubernur misalna, da ngadadak ngagedean awak teh. Naon sababna? Awas ya lamun RT ka aing ngunghat dibejakeun ka gubernur. Tapi can aya umat Islam nu gede hate lantaran boga Allah, can aya. Da ulah sieun nu boga Allah mah ulah dibejakeun sia ku aing ka Allah. Lain euy, menta tali sapatu we bebeja ka Allah. Bejakeun sia ku aing ka Allah ceuk ibu teh. Jelema nu iman lamun geus nempo jelema nu iman deui bebeja ka Gusti Allah, sieun. Mun ibu datang nu musafir ku ibu kahina celak ka cimatana ka dieu sing sieun tah cimatana ngomong ka Gusti Allah. Awas da sim kuring mah mun pun bojo keur dipapatahan ceurik harita keneh kontan ganti ceurikna ku seuri. Lamun teu bisa nyalurkeun cimata ceurik ka Gusti Allah menta hampura. Nu matak limana nyeri ati ngecelak cimata geuwat wudu cong salat Gusti pengkolkeun hate abdi ulah ngadawakeun goreng ka batur. Sing pinter nyalurkeun cipanon. Istiqomah. Ah nyata susah ngadongengkeun nu istiqomah mah ancegna atuh dah hese neangan bandingna siga angka 8. Angka 8 mah datara robah dibanting-banting ka mana-mana ge anger we. Beda jeung angka 3, angka 6, angka 7. Anger we. Hiji kali 8 geus puguh budak ge nyaho 8. 2 kali 8 18 disebut mah 18 teh da angkana mah 8 jeung hiji pan dijumlahkeun mah jadi 8 le. 3 kali 8 27 ari 2 jeung 7 8. 4 kali 8 36 ari 3 jeung 6 8 anger. 5 kali 8 45 ari 4 jeung 5 8. 5 kali 8 genep kali 8 50 4 ari 5 jeung 4 coba 7 kali 8 genep 10 tilu ari genep jeung tilu 8 kali 8 80 hiji ari 8 jeung hiji 8 kali 10 80 ari 8 jeung 0 cucungik angka 8 mah anger we dibanding-banding ka mana-mana ge.
Gitu. Jadi nu yakin boga dunungan Gusti Allah bari eta kayakinan teh anger kaangranana didesek ku kalakuan ibadah salat ngaranna ulah leutik ati fala khaufun alaihim walahum yahzanun moal gedag kaanginan. Jadi lamun ibu di bumi gagaleongan wae manah eta teh imanna encan istiqomah. Izinan widian simkuring bade nembongkeun contoh jalmi nu istiqomah tong seueur teuing. Sakali waktos Sayyidina Utsman ibnu Affan balanya barang ke luar negeri patali di Madinah dilanda peceklik. Sayyidina Utsman teh sahabat nomor 3 mantu Rasul nya kasepnya beungharnya ahli surga atuh beda jeung urang eukeur mah beungeut siga berenuk kagableg teu pati aya atuh adi laku adi lanceuk jeung Firaun pan rugi 7 likur kodi tah mah ieu mah ti kasep teh jaba beunghar keur beunghar teh sahabat Nabi ahli surga keur peceklik di Madinah gejlig we impor barang di Syria atuh kadangu we ku tukang-tukang dagang ku para spekulan da tukang dagang mah panceulina teh seukeut nya kana piuntungeun teh ngadenge Sayyidina Utsman ngirimkeun barang meuli barang ti luar negeri atuh tukang dagang rabeng ngadeuheus ka Sayyidina Utsman eta barang nu keur dibawa ka Madinah teh ditarik ku 1000 ekor onta 2 kuintal saonta ge tanagana meureun 2000 kuintaleun lain rek dijual ku Sayyidina Utsman rek dibikeun we ka rakyat ngadenge barang keur di perjalanan ta tukang dagang sarumping ngadeuheus ka Sayyidina Utsman pan sok kitu ayeuna ge nya di mana barang keur di Singapura keneh teh pan tukang dagang mah ngadareuheusan teh kanu nyekel barang teh tong tulus dikadinyakeun ka abdikeun we ical pan kitu lain ti harita ge aya sumping ka Utsman Amirul Mukminin sabaraha ngagaleuh barang teh sakilona kitu meureun mun ayeuna mah misalna 1000 sakilo sabaraha seueurna ditarik ku 1000 ekor onta kumaha ceuk tukang dagang ka Sayyidina Utsman atuh urang peser we ku abdi di batian 1000 jadi 2000 sakilo gumujeng we Sayyidina Utsman datang deui saurang tong 2000 ku abdi mah di batian ku abdi 3 kali lipat 3000 ceuk nu saurang deui 4 kali lipat di batian ceuk nu saurang deui 5 kali lipat ceuk nu saurang 6 kali lipat tanu terakhir mah 7 kali lipat ku kuring di batian anjeun jual ka kuring mun urang piraku teu ngagaleongnya sim kuring mal kuat nya atuh datang barang dina usum peceklik panu ngajual teh bisa sadaekna kumaha ceuk Sayyidina Utsman ngajawab bari diplomatis hanya kal teuing anjeun teh telat atuh datangna ka dieu mun ti bareto mah da ieu teh kuring teh ngaimpor barang teh lain ngaimpor dibeli ku duit kuring ieu teh inden kuring teh geus narima duit tinu rek meulina malah dibatian 10 kali lipat calawak panta tukang dagang teh teu percaya saha jelemana nu dek ngabatian 10 kali lipat kuring teh 7 kali lipat teh panggede-gedena teh kuring dek ngalabati 3000 saha mangkelukna nu wani ngabatian 10 kali kakara Sayyidina Utsman ngajawab man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha nu meulina teh Allah Rabbul Alamin cek Allah hiji teh dibatian ku kami 10 kali di alam dunyana di akhiratna 700 kali maneh mah ukur 7 kali bari hianat ka rakyat tapi kami mah meunang untung ti Allah 10 kali di dunya 700 kali di akhirat teu gedag anginan malah pan Sayyidina Abu Bakar mah tepi kaledis barang teh dipake melaan agama teh urang mah entong kitu teuing bisi pamajikan tepi ka jadi kufur lamun nempok salaki sangsara da awewe mah gampang pisan eta teh siga balon pan istri mah di mana-mana kayaknya datang rezeki gede pudegdeg ngalintuhan leungit rezeki rungkut meotan siga balon katiisan 3 poe we boga rezeki pan gado teh tepi ka jadi 3 tingkat geuning dina TV nya sim kuring apal keur usaha leutikna pek jadi gede gado teh 3 tingkat, 1 tingkat, 2 tingkat, 3
ngomong ge geus hese teh rugi we dagangna da harita keneh kempes tara jelema nu istiqomah mah ta Sayyidina Abu Bakar tepi ka beak rezeki teh malah dina dek waktu perang Tabuk harita ngumpulkeun dana Abu Bakar mah dikeruk we kabeh kop keur dana perjuangan keur kapentingan agama keur kapentingan umat. Tapi kalau dis punten Bu, Sayyidina Abu Bakar teh jelema beunghar Bu, mertua Rasul, sahabat utama nu asup ka swargana moal dipariksa. Ta Abu Bakar mah raksukan teh ibu geus teu bisa dikaput. Dikaput pelebah dieu, soeh pelebah dieu, dikaput di tukang, soeh ti hareup. Geus rapuh kawasna geus sigat kaos patromak. Akhirna mah keur nutupan ora teh baju bakating ku hese dikaput ditambalna hese dianyam ku kawat. Kudu izin ibu teh ku Allah ibu. Urang mah jasa boro-boro jeung Sayyidina Abu Bakar. Pan baju 2 kali make ge istri mah geus ditumpukeun era bapana. Abu Bakar mah dugi ka dianyam ku kawat. Anjeunna mah seuri we. Sugan humargung, sugan ditemong-temong hayang kadeuleu, teu seuri biasa we. Tapi Rasul ku anjeun nu ngangres ningali mertua anu mulia nu babarengan ti mimiti berjuang ningali raksukan tepi ka dianyam ku kawat ngaberbei cisosa Rasul. Ngangres harita keneh lungsur Jibril. Muhammad Allah nanya ke Abu Bakar ngalangkungan kami tanyakeun ka Abu Bakar eta baju tepi ka dianyam ku kawat teh naha eta teh ridho hatena atawa henteu nanyakeun teh lain Allah teu nyaho da Allah mah ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum tapi ngahaja we ngarah nabi naros atupok Rasul naros bari dumareuda Abu Bakar Allah naros ngalangkungan Jibril eta raksukan dugi ka dianyam ku kawat teh ridho atanapi henteu ta ngoceak tama Sayyidina Abu Bakar ngajawabna teh lain ya Rasulullah lain kautusan Allah tapi langsung ke Allah ilahi cek Abu Bakar ilahi bujeng-bujeng rezeki nu tiasa diala ku jisim abdi nyawa nu teu daganganana nyumanggakeun ka Gusti abdi ridho da lain gaduh abdi tah kakara harita keneh Jibril kontan sasauran ka Rasulullah Muhammad tepikeun salam ti Allah ka Abu Bakar pek pangrasakeun taku ibu nu iman kumaha rasana lamun dikirim salam ku nu agung Rabbana ditaros ku Rasul aya sakedik mah Abu Bakar di bumi nu dikantunkeun keur garwa jeung keur putra bari ngagelenyu Abu Bakar nu manis lahir batin teh kumaha ngajawabna seueur naon bae nu dikantunkeun di bumi rezeki keur tuangan garwa jeung putra teh abqaitu lahumullah wa rasulahu cekap jisim abdi magaduh Allah wae sareng Rasul Allah Rabbana tah ibu nu istiqomah teh urang mah boro-boro make ngabogaan rasa cukup boga Allah jeung Rasul guling gasahan ieu mah sim kuring mah lain nyaritakeun anu awam ieu tingkatan santri ge terkadang kiai da teu ngarasaeun seubeuh jeung teu ngarasaeun cukup boga Allah jeung Rasulna henteu gagaleongan we cek Abu Bakar keur naon rezeki mangga da Allah mah maha beungar teu beak mangga engke mah kurang dek menta deui we Masya Allah tabarakallah malah kaum ibu nu istiqomah kayakinan putra Kangjeng Nabi Siti Zainab ku Nabi dikawinkeun ka Abul As anakna Robi dikawinkeunana memeh Nabi narima wahyu tegasna dina zaman jahiliyah ngan kawina lain kawin jahiliyah tetep we Nabi mamillata Ibrahim Hanifah kawin Islam we gubrag Nabi narima wahyu harita keneh dawuhan Nabi Zainab maneh wajib milu hijrah ka Madinah mangga Rasul dawuhan Rasul tapi wayahna kudu bebeja heula ka salaki maneh kumaha Gusti pan salaki abdi teh musyrik
kami ge nyaho salaki maneh teh musyrik da can Islam. Atuh giridik bebeja bapana barudak kitu meureun pibasaeunana. Rasul dipiwarang pindah ka Madinah hijrah ngaranna wajib keur nu iman nuturkeun. Hayu urang pindah ka Madinah. Kitu ceuk Siti Zainab kumaha ceuk salakina? Kami moal indit ka Madinah maneh ge teu meunang indit. Pangmikirkeun deui ta ku ibu. Kumaha perasaan istri nu satia ka Allah jeung ka Rasulna. Dek indit nuturkeun parentah Allah dicarek ku salaki. Ibu rek salat dicarek ku bapak kumaha rasaan? Bebeja deui Siti Zainab ka Rasulullah, "Ya Rasulullah geuningan bapak budak teh teu ngidinan, ari can ngidinan mah ulah indit tuturkeun we salaki." Kapan musyrik Gusti? Kami ge nyaho musyrik. Ah dek menta diserahkeun we, ulah waka sabab Allah can nitah maneh kudu papisah. Baranyang we Nabi ngalih ka Madinah. Unggal poe dibujuk Abul As. Unggal poe dibujuk Abul As supaya pindah ke Madinah. Keun bae bapana can Islam ge damal dina naon ku Rasul, nam urang pindah ke Madinah, moal malah bulan hareup kami rek perang jeung bapa maneh. Pangemutkeun ku ibu. Lamun ibu kaungan rama teh jeger misalna. Ku ibu ku salaki ibu rek dipaehan kumaha rasa? Ieu mah utusan Allah. Rek diperangan ku salaki. Merekatkeun diri, ngajerit ka Allah, ya Allah ya Rabbana, enggal geura lungsurkeun aturan kawin supados Rasul tiasa bertindak ngungkulan jisim abdi khususna da Rasul Allah matarawani bertindak nyeun hiji tindakan mun can aya aturanana. Unggal poe jejeritan ka Allah bari tawaf. Curut Abul As indit ka Badar merangan Kangjeng Nabi. Tapi Allah nangtukeun Rasulullah aya dina kauntungan 70 jelema pihak musuh paeh di Badar termasuk Abu Jahal. 70 jelema ditangkap basah termasuk Abul As mantu Rasul ku anjeun. Saparantos ngalangkungan sababaraha persidangan akhirna diputuskeun ceuk Kangjeng Nabi ieu tawanan perang bisa dibalikeun deui ka kulawargana tapi kalawan syarat ditebus. Umumkeun we ka Mekah. Eta pangumuman Nabi dugi ka Siti Zainab. Siti Zainab ngarasa bungah salaki teh geuningan aya keneh tapi kudu ditebus. Lieuk eueuh ragap teu aya keur nebusna, rumpu rampa kana tengekna iwati aya ngulawit Kang Kalung. Eta kongkorong teh lain meunang meuli salaki ti Siti Khadijah. Waktu kawin jeung Abul As, emak teh beunghar nu geulis meureun kitu. Tapi rezeki emak beak dipake berjuang ku Rasul Allah. Emak ridho ka bina-bina, ieu aya sesana. Kop ditapelkeun kana tengek nu geulis putra cikal ti Rasulullah. Didudut harita kongkorong, sanggakeun ka Madinah ka Rasulullah keur nebus bapa barudak. Barang tepi ka Madinah, Kang Kalung, lamun lain utusan Allah kudu kapaehan. Dan Nabi ge ngangres mangangres bareng gubrag Kang Kalung da puguh wawuh kana kongkorong teh. Ieu kongkorong teh anak aing meureun kitu dina manahna. Bari nangis Rasul sekali bertindak bikeun ieu ka Baitul Mal kongkorong ieu ti Zainab keur nebus salakina. Atuh Abul As kaluar da boro-boro pamit ka Nabi. Teu nganuhunkeun acan. Gejrut we mantog ka Mekah. Tapi ka Mekah dibujuk deui ku Siti Zainab hayu urang pindah ka Madinah. Moal kami bulan hareup malah dek perang deui jeung bapa maneh. Teu mangkuk sababaraha waktu turun ayat ti nu Maha Suci aturan nu patali jeung masalah eta ceuk Allah la hunna hillul lahum wa la yahillu lahun. Surat Al-Mumtahanah ayat 10. Ti poe ieu kitu pimaksudna. Awewe nu mukminat nu muslimat teu hak dikekepan ku lalaki nu musyrik. Atuh ti harita Siti Zainab meunang panto ngadeuheus deui ka caroge bapana barudak hayu urang pindah teh ka Madinah. Moal kami mah tah kakara ayeuna mah bertindak. Cukup kami ku maula ka anjeun jeung nuturkeun anjeun. Siga kumaha nyeri hate kami tapi anjeun berdegong terus. Kitu soteh lantaran can aya aturan ti Allah ayeuna mah Allah geus nyarek kami teu meunang ku maula ka anjeun lamun anjeun teu Islam. Boro-boro dihalangan ku omongan jajarkeun pedang 7 likur kodi kami moal eureun dek indit ka Madinah. Jurut duaan jeung putra orok indit ka Madinah 500 kilo ngangkleung dina padang pasir tumpak ontak. Tah istaqimu cek Nabi. Sing tegak lurus sing anceg. Bakal karasa ngeunahna iman jeung Islam lamun anjeun istiqomah. Muga-muga Bu mulih ti pengajian ieu urang ngabudayakeun salat saminggu sakali mah jeung
caroge jeung putra urang ngadidik putra nempuhkeun ka urang dina poe kiamat. Muga-muga kecelak cisoca ibu sing jadi sabab menang pangampura ti Allah. Lengkahna ibu ti bumi ka dieu sing jadi sabab menang hidayah jeung taufik. Muga-muga tuturkeun doa simkuring. Urang cekapkeun sakitu pangajianana. Hadirin kaum muslimin anu mulia, anu benerna uraian simkuring eta teh tina agama. Nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan, muga-muga Allah ngahampura. Sok tuturkeun simkuring rek ngajerit ka nu mah suci, urang sasarengan ngadoana. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adz-dzunuba illa anta. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.